Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan Midra Tepang Dangdeui sareng Mang Barna. Urang ngadongeng deui Midra daramang sadayana mugi Midra aya dina ginanjar kawijengan sararehat sadayana. Parantos hayogi deui kangge ngadangukeun acara dongeng garapan Mang Barna. Urang naraskeun hanca garapan nu katuna waktos dinten kamari dina seri anu ka-60. Taina teh majeng ka seri 61. Dina seri anu ka-60 hanca nu katuna teh parantos dugi ka asik hujanan woy. Pokna bari terus dangdak dengdek moncaang mah bakal katara paromana marahmai. Guluduk bating geledeg kilatna ating burinyai. Sora gelap dordar mata keung. Palapah kalapa gesa beberhasiki anu murag. Kitu deui dahan kai anu pengas geus rea. Hujan terus ngaguruh. Dina kaayaan kitu, barasa cahya kilat leuwih rohaka batan anu sejen. Kaayaan di dinya tepi ka ngebrak caang tapi ngan sakolepat da puguh caang ku cahya kilat. Tapi ku si anak laut kaciri, di pojok buruan beh kidul aya anu nangtung awewe geulis make pakaian sing sarwa bodas. Eh, Nyai Ratu. Ratu. Si anak laut gogorowokan ngabagiakeun anu bieu ka tenyo. Ngan ayeuna mah sorana taya nu ngadenge. Sabab kasilep ku ngaguruhna sora hujan jeung angin. Geblay aya nu leumpang karembongna ngelebet ka tebak angin malah mahbuukna oge ngarumay ririaban ku angin. Ku si anak laut katenyeun pisan. Puguh be beuki bungaheun. Alah bagia teuing ratu, ieu uing tulungan ratu. Pokna deui bari melong kana kakara datang. Barang ditelak-telak tetela Nyiroro Kidul datang ka dinya. Tumpak hujan jeung angin nangtung gigirin si anak laut nu aya dina karenggeng. Eh, kunaon maneh telu mengis kitu ngaganggu bae ka kami anu keureureuh kunaon? Cek Nyi Roro Kidul bari melong ka si anak laut. Ratu, da uing tembung dikieu-kieu hayang bebas kawas biasa. Tapi naha uing tebet kudu kieu? Naha naon dosa uing? Rarasaan uing teh teu boga dosa, tapi bet kudu kieu kunaon ratu? Kunaon? Eta mah tamaha maneh. Beunang ka Allah kunu jahat katipu ku hawa nafsu. Naha teu nurut kana omongan kaula? Toma sing bisa mawa diri, ulah mawa karep sorangan. Tah kieu akibatna. Nya mun uing salah bejaan atuh salahna. Ulah nyarekan da uing mah teu nyaho ngan uing ayeuna jadi amek hayang males pati ka awewe nu ngarubuhkeun ka uing. Rek dibasmi lah kabeh jeung balad-baladna. Cek si anak laut anu geus mimiti kaancikan. Kurasa dendam dina hate aya rasa nyungkelit neuteuli hayang males. Tah eta anu dipahing teh ulah pisan. Sabab kajadian kitu teh saenyana masalah maneh sorangan eta teh. Nah, uing teh bet ningang disalah bae nya. Uing teh rek dihukum ku awewe nu tadi ratu. Jeung tibatan dihukum ku batur, ah mending dihukum ku ratu we najan dipaehan oge ku ratu mah uing teh daek ratu.
Mitra kaum dangu, Nyi Roro Kidul ngahuleng karunyaeun ka si anak laut. Nu memang na salah maneh na. Diidinan sinang ngalalana di alam manusia anu sakitu rame na. Sedengkeun samemehna si anak laut teh cangkung si Wano jeung kahirupan manusia. Akhirna Nyi Roro Kidul teh nyarita deui. Dengekeun kumaneh soal Malespati eta dipahing pisan. Ulah, ulah rek dilaksanakeun. Keun bae itung-itung keur nambahan pangalaman. Ngasakeun pikiran maneh ngan perkara maneh nu hayang bebas. Ayeuna ge tangtu bebas. Kakuatan maneh teu leungit ngan maneh teu teteg hate sing inget sagala rupa pagawean moal bisa direngsekeun ku pikiran anu marungkawut dina rengsena oge moal bener takulantaran kitu ubarna maneh teh kudu tenang sing percaya kana kakuatan diri sorangan. Mun maneh hayang bebas, sing bebas hate, tah kitu tek didoakeun ku kaula ngan poma ulah hayang males kasing sabae oge. Ah, nuhun ratu, tapi si anak laut teu kebat ngomongna manehna teh aya keneh tanyakeuneun. Tapi Nyi Roro Kidul geus ngiles manten. Mulang kasarakanana numpak angin anu ngaguruh maju ngidul sorana seah mata keung. Atungan ukur colohok nempokinu init bari ngahuleng. Sora hujan teurin-eurin kilatna anger pating burinyai guluduk anger ngaguruh pasusul-susul. Hei, itu geuning asa teu puguh hirup teh. Ka uing loba anu ngahina tapi uing teu meunang ngahina. Ka uing loba nu ngewa tapi uing ulah ngewa. Ka uing loba nu merangan tapi uing ulah perang. Nya kudu kumaha ieu uing atuh? Cek si anak laut manehna ngahuleng salila-lila. Ngalenyepan omongan Nyi Roro Kidul. Tapi teu kapikir kalah mata kelieur. Hiji-hijina jalan iwati ngagugu kana papatahna. Sabab teu aya di anu dipihormat ku manehna Iwati Nyai Ratu Kidul. Reup atuh si anak laut teh beureum. Manehna nyoba-nyoba musirkeun deui rasa jeung pikir. Ngumpulkeun deui rasa percaya diri. Hayang bebas tina bang baluh mung diganggu ku urang dinya. Ngalamun awak asa kosong jiwa na asa ngalayang ngapung jauh kaduhur kumalayang ka awang-awang guk-guk tepung jeng jelema anu teu wawuh ngajak siri kabeh saromea geus kitu nenyo laut anu omakna umpal-umpalan nenyo lauk anu ngabring jero cai nenyo alam sabudeureunana nu hempak ngampar satungtung deuleu ningali lauk layur karesep mangbarna layur si anak laut asa leutik pisan tapi ka awakna hampang bisa katebak ku angin leutik terus nyirorot deui ka hanap sukmana asup deui kana ragana nukir nandangan hukuman. Kebeg si anak laut teh ngarenyag. Manehna sadar. Oh, bieu teh naon? Nah, aing bet nenyo anu teu pararuguh. Tapi ah, mana kitu ge jiwa aing kudu ulah nguluwut. Kudu luas. Kudu bebas, nya bebasna jiwa, bebas hate. Bakal ngabebaskeun kana diri nu dikungkung ku karangkang ratu. Uing teh hayang bebas ratu. Atuh harita keneh
Metakeun pangawasana bret-bret tambang teh paregat. Si anak laut cengkat nangtung di jero karanggeng. Terus ngepel awi guluntungan di cekal pageuh. Rokok, bubuk terus ngulapes nepi ka leuleus eta awi teh. Beunang euy. Bebas euy. Si anak laut bari terus ngawut-ngawut panjara nu nalikung dirina. Kaayaan harita teh tepi ka brok-brak ganeng. Tapi kulantaran kasilep ku seahna sora hujan jeung angin, teu kadengeun kunu ngajaga. Akhirna si anak laut bebas, manehna hujanan sakujur badan baraseuh. Tapi kalah ka seger pikeun manehna mah boro-boro kaburusan jag-jag we nu aya. Dina hate leutikna aya keneh kapanasaran. Hayang nenyo Nyi Mariani jeung kanca-kancana. Tapi inget kana amanat Nyi Roro Kidul yen ulah boga hate neuteuli jeung deui lamun nenyo deui Nyi Mariani bisa jadi awakna leuleus deui bae. Ah, mending init lah. Mending ka mana we, uing mah bebas ieu, bebas euy ah. Bebas euy ah. Bari dibalung ku hujan angin. Nu paselang jeung tinggelegerna gelap jeung guludug. Si anak laut cicipritan hujanan ini tinggalkeun lemur haur kuning. Hujan teh lila naker, mata kesel ngadagoan. Kaayaan lemur haur kuning mata keung loba dahan kaayaan nu peungas, loba anu marurag daun-daun teh malah tangkal kalapa. Nuka bentar gelap ge henteu saeutik. Ku ayana kitu urang lemur ngaharenen. Teu aya nu wani bijieun ti imah. Kitu deui nu tarunggu di imah si Eloy. Ukur ngariung di jero. Pantona dipeuneutkeun bunyi. Dasawer jeung tiris. Ari di tengah imah geus gempar anu sarare. Teu carapeun beurangna mah rayang reureuh. Damang Musa jeung Bi Aisyah bah dipernahkeun di kamar. Liwat tengah peuting hujan teh mimiti orot. Angin geleler deui kuludug kadenge keneh sakali-kalieun. Tapi henteu tararik kawas tadi jiga anu ngajauhan ayeuna mah. Ya akhirna raat pisan jempling taya sora angin jeung guludug. Kari sehna sora cilincang di balungbang nu jaga tea barijil ti imah. Raat ayeuna mah euy raat. Mana bieu teh? Euy, raat mani teu iseun geu yeuh. Urang narempo si budak hileung yeuh euy. Cek salah saurang. Kituna teh bari nyeungeutkeun obor ngarah caang. Baturna nyaluyuan bring opatanana bijil muruk kana karangkeng si anak laut. Baranggo kabeh colohok kaget nenyo karangkeng geus amuradul. Awi naparites bubuk kawas diwejak. Lah, luksak wadahna ge euy. Eh, ka mana si wawalakna yeuh? Duh, kumaha lamun nen Eloy ngambek cilaka euy cilaka. Ceuk eta rona bari gogodeg. Obor diacungkeun kawas nu hayang sidik pisan. Baturna tibang carolohok kabeh geheraneun. Tapi lila-lila mah guragiru lalumpat muruk katepas nepungan baturna nu nyaring keneh. Barang dibejakeun yen si anak laut kabur kabeh ge ngarenyag terus tarurun nempo kaluar dahayang nyaho. Tungtungna ribut atuh si Eloy jeung Nyi Mariani ge hudang. Narojol kaluar. Aya naon deui Mang Dali? Den, si budak hideung teh kabur. Panjarana ancur bulak-balik.
sapertos tilas ngegelan ayur. Temal Mardali dari Yanaker. Walah si kurang ajar teh atuh. Be, kumaha tuh mang? Yaduh katu den, tadi panginten sobat hujan ageng. Nyai, kumaha rikis kia ya? Menang saya capek teh kabur kemana nyusul nak. Paur ngaruksak we ya. Si Eloy beki hari wangin. Lantaran geus kanyahoan si anak laut teh geningan gagah sakti. Nya kumaha deui atuh da? Hehehe si eta mah. Tapi keun bae lah. Meureun aya anu nulungan eta teh keun sugan we engke kadenge deui bejana. Urang tewak deui wae. Engke mah ulah ditunda heula. Urang langsung epodaran tuman. Nyi Mariani amekeun pisan lantaran meunang hese capek teh kalah kabur. Si Eloy asa kaisinan sabab nu mere saran sangkan dikerem heula teh apan maneh na. Ampura we tu akang teh Nyai. Cacak mun tadi langsung dipodaran moal kieu jiga nanya. Ah, nyakeun bae Kang Eloy. Mana kitu ge can tepi kana waktuna. Engke ge moal burung benang deui. Ngan urang sing waspada. Mun aya laporan ngeunaan si eta, udang langsung susul urang tewak. Ya bener, tah kitu we atuh. Ngan Mang Dali kade ulah balanga ieu bisi si anak setan ngaradoho ngalun ngaruksak bisi ngalabongohna. Mangga den mangga sabios mang moal monok dugi ka enjing. Ieu ge barudak si nanyararing we. Temal Mardali manehna oge ngarasa melang bisi si anak laut ngabongoan. Geus kitu mah si Eloy jeung Nyi Mariani nuluykeun sarare lantaran asa cape pisan jeung boga hanca ongko. Hanca naon sageung ieu teh? Hanca ngimpi jiga namanya. Rek dituluykeun deui ngimpina. Anu sejen mah nyatana ngariung ditepas ngobrol tinggereneng nyaritakeun si anak laut cag tuna heula kocapkeun si anak laut leumpang sakaparan-paran teu puguh anu dijugjug rek balik ka lembur karuncang asa teu puguh jugjugeunana sabab dini runcing jeung Nurkala eueuh di dinya. Rek balik ka basisir asa oream sabab aya cita-cita nu can laksana manehna teh hayang tepung jeung inung anu ngakandung hayang nyaho ka bapa anu ngayuga. Basa hujan geus raat manehna mah geus jauh ninggalkeun lembur malah geus tepi ka hiji tegal nu can kungsi ka sorang ti samemehna. Berai berang anyog ka hiji mumunggang si anak laut diuk dina jukut nangkep tuur bari nyawang kalane cahya sang surya sumirat nyangan buana dipapag kurecetna sora manuk dangdaunan saleger urut kahujanan sapeuting langit jadi lenglang taya aling-aling poe teh kacida hegar. Deh, itulah mur menepating jarum pluk, oi. Tatangkalan ting runggu nu keningki itu tempat cicing jelema darat mah. Tapi nah di mana ari inung bapak uingnya. Meni uang ngebejaan, ya. Ratu, kuduku mah uing teh teh. Alah. Si anak laut ngomong sorangan panona ngawaskin kanu anggang. Nyawang pilemuran, anu ngampar, lanuhin pasir. Lila-lila bet panasaran jeung kabita hayang nempo ka eta lemur jung nangtung terus lempang salsenaker kukurusukan kanubala bari rual rawel kana pupucukan di daharan bari lempang
Heuh da beuteung teh karasa lapar. Gancangna carita, kira wanci rumangsang tapi kahiji lemur. Lemur gede nu kakara ka sorang ayeuna. Si anak laut leumpang mapai jalan gede bari alak ilik nitenan eta lemur. Katara lemur teh hegar resik pikabetaheun. Aya warung sisi jalan, aya masjid ngajegir, aya buruan lega paranti ulin barudak. Lah iya mah jiga nagara ya. Cek si anak laut bari telus leumpang. Barang keur jongjon kitu brul aya barudak arulin. Bari rame sesurakan. Aya hiji budak ditalian dina ceulina nyelap daun buah. Canggengna dirume-rume ku daun cau. Musajen ngabring bari eak-eakan. Jiga nama keur kukudaan. Si anak laut resepeun surasiri bari melong. Sedangkan keur ulin mah jongjon we eak-eakan. Teu malire ka si anak laut. Ngan si anak laut kabitaeun. Tungtungna nuturkeun paneuri ngadenge batur surak milu surak. Batur ajarag-ajaragan manehna ge milu ajarag-ajaragan. Rame euy, rame. Horse. Itu cek si anak laut pipiluin. Sekali mangsa baturna jempe ari manehna surak sarangan. Atuh baldak teh ngaleuyeuh kabeh. Ana bade aya budak hideung teu make baju beuteungna buci truk nyentreu nu panggedena ngadeukeutan bari nurak canggeng. Panona molotot ka si anak laut. Heh, salah siling. Na kumaha ni pipiluan kana urusan derek. Kudu puguh mimitina naon-naon ge euy. Ieu teh keur iring-iringan deuleu. Na ari maneh ngaganggu sia. Cek nu panggedena bari muraleng. Baturna ngaronom kabeh melong ka si anak laut lantaran anyar pinangi. Yeh, meni ulah uing ge hayang ulin tuh euy. Nyamilu we nyakeudeung. Tak naon atuh euy. Naon? Milu nyakeudeung. Teu bisa sia. Da kudu puguh heula aturanana. Maneh hayang jadi naon? Nya kudu jadi naon heula nya. Ari ieu naonan? Maneh jadi naon? Si itu jadi naon? Si anak laut meretek nanya bari nunyukan barudak anu ngariung. Ah, si eta jadi kuda rengong. Ieu jadi tukang kenang, eta tukang goong. Ieu tarumpet. Dewek nu bogana sia. Ari maneh jadi naonna? Mitra, si anak laut kerung saeutik ge teu ngartieun kana kaulinan urang dinya. Tapi dah hayang miluan. Oke ngajawab bisa kaingat. Baiklah wing jadi juraganana lah. Naon sia? Nah wae yang jadi juragan. Sia mah kuduna ge jadi tukang kuda, tukang arit, tukang miceunan tai kuda. Ari dahar dipipir nginum dina cangkir buruhna saketip. Ngaco sia make hayang jadi juragan. Mana make ulah. Si anak laut mung eleh batur nurak canggeng manehna ge nurak canggeng. Batur molotot milu molotot. Atau budak nu tadi nanya teh amakeun asa aya nu ngaluhuran. Eh, budak ireung. Budak cacingeun sia. Di dieu teu aya anu pantas jadi juragan. Iwanti dewek, lamun sia hayang jadi juragan kudu wani ngelehkeun dewek sok sia. Wani teu? Nya sok lah. Nah, make teu wani kudu kumawing teh. Kudu kuat dicabok ku saralea. Nya sok lah. Mitra, si anak laut nangtung bari nulak cangkeng sirahna dangah nangtang nurek nyabok. Rob barudak teh ngaronom ngadeukeutan paheula-heula nyabok ka si anak laut. Mani bukbek patarik-tarik tapi si anak laut kalah nyerenge. Teu karasaeun nyeri kalah asa diusapan. Mana oi, asa diusapan sok sing tarik. Lah, asa dipencetan oi. Nala launan teuing, sing tarik tuh oi. Pokna bari anger nagen tegedag bulu salamar. Budak nu ngaronom beuki sumanget bukbek nyarabokan. Tapi kalah capek sorangan malah budak nu panggedena ge muringis. Sabab dampal leungeuna peureus nyareri.
Tung-tung nama lu Nur. Hehehe, mahi sakit doi. Oh, nu nemalan kalah ting palohok bari unur-unuran. Budak nu tadi sombong jeung adiung teh murungkut sieuneun. Tapi dina hatena amek keneh dumeh manena asa kaunggulan. Sia teh anak saha? Aing mah teh nyaho ka inung bapa teh. Teu buka bapa. Anak haram jadah itu maneh mah. Anak jadah meureunnya. Ulah ulin jeung dewek anak jadah mah euy. Hiling init cing jauh. Ye. Dewek anak kubu. Tah si Acim anak RT. Si eta anak ulu-ulu. Tunu dugul anak labe. Ari maneh anak naon? Anak jadah. Ger aduh baturna seuri. Kabeh ge surak ngadenge kitu mah. Asa aya jalan keur moyokan. Si anak laut ngahuleng ku manehna ge karasa. Sedih jeung nalangsa, da puguh memang can nyaho di inung bapa. Nu surak beuki rame. Si anak laut beuki ngahuleng teu karasa. Nu ngariung teh maledogan ku kenteng bubuk. Aya nu ku batu. Kulantaran si anak laut cicing bae nu maledog beuki wani. Merul pamaledog gana beungeut jeung awak. Bari jeung disurakan. Anak jadah, cenah anak jadah. Barudak teh kalah beuki rame. Terus susurakan mani eak-eakan. Lila-lila si anak laut teh amekeun. Asa dihina ku urang dinya. Diajak ulin teh kalah ngahina ka uing. Awas ya. Si anak laut maju salengkah. Tapi barudakna jelung-jelung malu nurutina ku amek-amek nangan sakilat. Si anak laut nubruk nupang gede. Kek ditewak punukna meningan sagiriwil. Dijungjungin koceak. Budak deh ngoceak. Ma. Bari roesan suku jeung leungeuna pakupis. Tapi ku si anak laut teu dipalire. Barengbeng dibawa lumpat atuh baturna calohok bengong sabab budak anu sakitu badagna teh ngan sagiriwil jiga mawa boneka. Si anak laut amekeun. Baranggok ka sisi balong kalawang budak teh dibalangkeun. Ngoceak atuh eta budak teh ngoceak. Ma! Hujubar ka balong. Lep ngalelep ka jero cai ari cai balong tepi ka oyag. Lauk emas anu keur ting gareboy ting kucibek ngiles reuwasin. Hek siang ngojay didinya. Heh, sadu manis sia mah ku aing dimanian lah. Mitra, ari baturna ting koceak lalumpatan marenta tulung kakolotna. Nyapuguh aduh kaayaan teh jadi geunyleung. Inung bapana nu pareng aya di imah ting torojol naranyakeun ka anakna. Kabeh jadi ribut atuh yen aya budak hideung jeung. Rob loba jelema ka sisi balong. Kasampak teh si anak laut keur nangtung di sisi balong bari nenyokin budak nu tadi tea nu keur kakarebekan dina cai balong. Halo itu putra pakuwu ti karebek euy. Cek salah saurang bari nunjuk ka balong. Mun sejen teu nemalan tapi langsung luncat ka balong arek nulungan. Tegung silila anak pakuwu teh geus beunang leuleus pikawatirin. Pakeanana baraseuh ari si anak laut pada ngaronom loba kolot anu keuheuleun. Yo nu ngeunceulkeunana yo. Nah sia teh gagabah deuing. Talang sia hirup teh anak saha sia teh budak hideung. Geus nanya anak saha deui wae nya puguing teh keur mikiran nu jadi kolot cek uing oge. Nah gelo maneh teh jelema. Hayang dikunculkeun ka wasi itu. Ngomongna kitu teh si anak laut bari ngacewang anu bieu ngomong. Kalawang dialungkeun ka tengah balong atuh meuni ngalayang. Hujubar. Di tengah balong terus ngalelep
Tapi bubuhan kolot gancang udang deui terus nangtung cai balong teh semet dada da balongna jero. Nenyo kajadian kitu baturna amakeun. Aya anu teu sabaran kak si anak laut teh dicekel canggengna beulawar dibalangkeun ka tengah balong. Tapi mata kaget si anak laut mah dialungkeun teh jujur alitan di awang-awang. Ari jelek nangtung dina beungeut cai. Nya puguh kabeh ge bengong. Yeay, anak jurig eta mah euy anak jurig. Anak jurig oi. Ceuk hiji lalaki bari terus munur kituna teh. Urang teraskeun mitra, mitra kaum dangu ngadenge hiji lalaki anu nyarita kitu. Atuh malunur sadieuneun nu sejena oge kapangaruhan. Budiak nyingrai barudak lalumpatan bari tingkoceak. Anak kuwu dibawa lumpat ku saurang, sedengkeun di balong gancang ojay ka sisi, tapi diudag ku si anak laut. Reka mana jelema? Gak jelang si anak laut lumpat. Tini lagi geus tepi ka hareupeun anu keur kekecebukan dina cai. Kewawak dirames buukna. Mangkaning galing jeung jabrig puguh he. Babarieun pisan. Eta jalma teu bisa walakaya sirahna ngadang heuat. Batur maneh kalabur tinggal maneh anu kudu tanggung jawab. Manih sakalinya sing sebeuh. Manisya. Lep sirah batur teh dilelepkeun kana cai. Atuh mani buringas suku jeung leungeunna roroesan. Sareng dalila dicangkatkeun deui katara. Mani rorong heapan. Mata kuatir panon buncelik beungeutna sepa. Tapi si adak laut kalah atoheun. Lep deui sirahna dilelepkeun tepi ka sababaraha kali. Nya akhirna mah eta jelema teh beak tanaga ngaleh-leh teu usik-usik. Geus kitu mah ku si anak laut dialungkeun ka darat nyang saya kana rungkun cau. Semoga puas ya PKS didinya. Weng marek sakalian mani oi. Mengpeung manggih cai oi. Geajang gujubar kana cai balong terus koko jayan bangun tumaninah naker. Kocapkeun urang dinya. Kabeh pahibut sieuneun lapor ka para inohong. Pangreuwasna kuwuna. Sabab anakna aya anu mayang. Geus teu eling datang ka imah teh. Kuwu ngamek nanyakeun sababna. Ku urang dinya dibejakin. Yen aya anak jurig di balong. Kuwu ngajak penggawana bring muru ka balong. Malah mageus nenyok itu mah lalaki nu jarak jag marilu teu tinggalin pakarangan. Kurang ajar anak setan atau anak jurig gemual ditanya ku aing mah dicacag sia. Cek kuwu bari ngagilirkeun pera bedog amekeun pisan ngadenge kitu teh. Barang jog anyog ka sisi balong, bengong nenyo budak leutik koko jayan di balong. Ngojayna aneh. Sakapeung ngigir, sakapeung nangkarak. Suku jeung leungeun cicing, tapi awakna nyoloyong. Eh, nya bener anak juri gitu, itu dulu. Ngojayna bet gitu, ay. Cekuwu bari nunjuk ka tengah balong. Ngalajo bengong eueuh anu ngomong.
sanggeus sadalila aya nu sidik kana nyang saya dina rungkun cau gancang ditarulungan manigis leuleus ieu ge beak tanaga balas disiksa ku si anak laut beuteungna kemung loba teuing nginuman cai balong jiga nama kuwu di eta daerah kacida bingung heraneun nenyo si anak laut kitu teh memang eta ge geus ngadenge bejana lantaran kajadian di lemur Gomong jeung lemur Sejena geus sumebar bejana tapi tadi nama teu dipercaya di ayeuna nyaksian sorangan atuh meni ngahuleng bakat ku bingung kumaha teh Pak Kubu itu anak jurig teh aya kumaha tah cik salah saurang bari nunjuk ka tengah balong nyao euy bingung dewek ari ge mah yeuh tapi lamun diandep bakal ngagalaksa geuy beja nu geus katarima ye jurig desok nyiksa jelema di balong cenah ayeuna bukti yeuh urang ngundang aki samud we atuh Pak Kubu sina diusir ku jampe sina disengeutan menyan ai heueuh bener bener jiga tuh cingan deang Kubu maneh haripeut lantaran manehna geus butek pikir nu tadi na ngancam teh geus nenyo bukti nama ngajepepe sieuneun gancangna aya dua anu init niat rek ngondang aki samud anu dipekolot di eta lembur jeung geus kakocap sok nulungan kanu susah sedengkeun kiku jeung kanca-kancana ngadon lalajo si anak laut anu keur kokojayan heuleut sawatara waktu jol aki samud teh datang ngajingjing palupuyan da geus dibejakeun yen aya anak jurig di balong datang-datang tegek diuk dina tamakan peledug ngukus sila mani ngajembrak tageuning datang kidukun ah bener sok usir ku jajampean kan ya singkah geun kujang jabokan jurig mah sieunna teh kumenyan jeung panglai geura sok adinya cekuwu paromana rada marah mai percayaeun kana pangabisa aki samud ari aki samud can waka nyarita kalah kunyem-kunyem mapatkeun ajianana bari murulukeun menyan kana palupuyan redug haseupna mulak kaluhur terus nyamuang ka sabudeureun balong kabawa ku angin leutik atuh kaameuh ku sakur nu aya di dinya kaayaan ngaradak mata keueung pikasieun gorolang aki samud macakeun jang jawokan dibedaskeun ngarah ka dengeun ku si anak laut nu disangka jurig tea aralun kasuhun kasang rumuhun nu aya di awung-awung bagea kawisesan nu aya di awang-awang jurig jengkir setan ningkah siluman mangkapalina ulah rek deket-deket ka dieu kaliju kasabrang ka jana pria walah wah walah wah wah kalabak kulubu kabur karanya kirinyi telungi tuana wani wanyo wawuh tewanya tewani tewano tewawuh puh puh kasih buh ku aki matu puh puh uruluk ngaduruk dei menyan haseupna beki mulek bau nanya muang kamana mani Bandungan simpe nu borangan mah bulu punuk na muringkak. Hari nu rada wanian mikir jero hatena. Moanya aya jurig jeung ajirim juga jelema. Rek sieun kumaha nganu keur dikarenyeman ti kajauhan. Mitra, kocapkeun si anak laut harita teh geus capek kokojayan. Terus teuleum muncunghul deui teuleum deui puncunghul deui kitu jeung kitu sababaraha kali ngabalukarkeun cai balong hoyag omak-omakan malah mah tepi ka kiruh kawas dikubek lauk emas jeung tawes nangak atuh
Yeah, nah jadi lomba umat. Hehehe, tek naraun kadieu parang sia kieu balong. Tek dibedahkeun. Ulu itu aya aki-aki kolot. Hey, keur naon mirunan dina baskom butut? Cek si anak laut bari celenge melong ka aki samud anu keur anteng deui mapatkeun jampe pamakena. Si anak laut beki panasaran leptileum terus ngojay di dasar balong. Ngadeukeutan ka sisi bari niupkeun hawa. Atuh bebelek-bekan galuhur tekung sidira pucunghul sisi balong hareupeun aki samud pisan. Wah, waduh si aki, kenaon ieu teh? Woi, Ki. Eta ngadorokan nu kitu. Ih, bau. Si anak laut mengek irungna bari nangoh dina tamakan balong. Nya puguh kabege kaget kuwu meni ngagurubug. Aki samud buncelik bari ngarenyag. Tapi rek ngejate era sabab kasebutna ge dukun. Ngomong deui tapi teu puguh. Heula dibarung ku sieun tea. Wah, jurig nyingkir. Setan kamalanya. Yo, budak hidung. Suku aing gingsirumun. Mitra kaum dangu aki samud api-api sing sirumun. Terus munur badi ngagusur parupuyan bulu punukna muringkak. Sabab anu disangka jurig deh. Batan init kalah nyamperkeun. Rek mana kolot? Yeh, uing rek nempokeun. Nanaonan eta teh? Meuleuman anu hideung. Ngeunah eta teh aki. Ceuk si anak laut bari ngangsrod terus nyokot ruhak anu keur meujeuhna beureum. Ku si anak laut teh dialak ilik. Naon da ieu mah seuneu geuning? Hehe. Kenal aki? Rek meuleum lauk. Hei, ikan bakar euy. Soklah tah dibeuleum geura ngeuna. Lauk nila dibeuleum lah. Make sama jahe geura. Ngeunaheun. Okna deui bari terus dialungkeun ka aki samud. Eta ruhak teh pluk kana lahunan. Grubug aki samud deureuwas. Nyebab bitis kahuruan. Kabeuleum ku seuneu tina ruhak. Atuh si anak laut teh mani ngagik-gik siri jiga anu resepeun. Kocapkeun ki kubu. Nenyo kitu mah tina sieun jadi ama. Sabab sidik ti kadeukeutan masih anak laut teh memang jelema. Ngan kalakuan ranu aneh nyal amek sarta ngadadak bijil amarah jeung wawanen. Wah, ieu mah kudu dikadek sia. Lain kudu disinglar ku jambe jeung ku menyan. Kurang ajar ieu. Ngomong kituna teh bari nyabut bedog. Sakilat luncat bari narok sirah si anak laut. Hiuk belentrang bet kawas kadek batu karang bedog da ngampul teterak ngan teu ngaburinya we wungkul. Yeh, nanaonan maneh teh jelema? Uing kaladita ko teh sopan sia santun. Guru uing dikitu-kitu yo. Eh, moconan ka uing nya. Si anak laut ngusapan sirahna teu cecel boncel karasana tibang nyeri meusan. Kuwu nepi ka calawak teu soraan atuh. Sun kaget nanya sirah si anak laut anu teu teurak ku bedog. Padahal eta teh bedog Ciomas. Atuh rek mino deui teh leungeuna kalah leuleus. Bulu punuk na muringkak. Dia kan bedog teh kuwi ngarek dibalangkeun. Dia. Pan sakilat bedog kuwu dirawel geus beunang ku si anak laut. Hiuk beluar dibalangkeun tapi kang ngahiung bangbaraan. Cerep kana tangkal kalapa anu aya di sisi balong tapi di luhurna deukeut kana kalapa. Juri geuning cekubu bari luncat ka tukang beuleucat lumpat sorangan bari ngabirigidig sieuneun ku si anak laut. Nenyo kuwu na kabur hayatna ge paheula-heula lumpat. Silitu buruk jeung baturna. Aki samud nu kakocap dukun lepus teh harita mah mangtret bari bibir gidigan sieuneun. Yeh. Kamana lah woi. Dasar jelema borangan jing ah. Ada uing mah teu boga urusan. Hayun ah mung wawuh jeung uing mah. Ini we. Mitra, si anak laut salsena keur terus hanyat ka darat
gandeang, lempang, mapai jalan gede, teu aya nu wani deukeut kabeh jalma narumpi di imahna masing-masing. Ari si anak laut terus lempang, ningalkeun eta lemur. Saterusna, si anak laut teh lunta kamana-mana, lempang sakaparan-paran estungan ukur nuturkeun inung suku, mun mangih lemur sok nyimpang. Neangan dahareun anu dipikahayang kumanehna. Nganyak itu sok aya wae halangan ku Neng Nong. Cager. Wara mitra ka bujeng Neng Nong. Leuwih ka diheula. Insyaallah enjing seri anu ka 62 diteraskeun ku Mang Barna. Nuhun kana paratosanana. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cag.